Pak, urang teh kudu silih ka asih. Eta teh ciri putra Gusti. Oh itu. Tapi pan abdi mah putra bapak abdi. Nya, eta mah sareatna. Tah ieu mah hakikatna urang teh putra Gusti. Ih, ku keukeuhnya. Hirup maku du berehan sangkan loba babaturan. Komo lamun bisa nulung anu butuh, bisa nalang kanu susah, Dijamin hirupna berkah. ulah sieun saat rizki mah titipan Gusti. Sing saha wae jamanna anu rajin kana derma Dinantu senang hirupna. sing saha anu nyaah ka Gusti kudu nyaah rasa sama. Nya Abah Dedi urang teh kudu nulung anu butuh, alang kanu susah, nyaangan kanu poekeun. Urang kudu silih ka nyaah sabab Gusti parantos nyaah ka urang. Pan urang mah putra Gusti. Ae eueuh ari si Abah mani keukeuh. Nya pisan Abah wani deui. Sedit adina kumet lanceukna keket keket alona kopet. Nu kopet hese milikna. Lajeng teh barang bere kudu capek heula gawe. Cenah siap ngabantu. Ada udang di balik batu. Hirup maku du berehan sangkan loba babaturan. Komo lamun bisa nulung anu butuh, bisa nalang kanu susah, Dijamin hirupna berkah. ulah sieun saat rizki mah titipan Gusti. Sing saha wae jamanna anu rajin kana derma Dinantu senang hirupna. Sedit adina kumet lanceukna keket keket alona kopet. Nu kopet hese milikna. Lajeng teh barang bere kudu capek heula gawe. Cenah siap ngabantu. Ada udang di balik batu. Sedit adina kumet lanceukna keket keket alona kopet. Nu kopet hese milikna. Lajeng teh barang bere kudu capek heula gawe. Cenah siap ngabantu. Ada udang di balik batu. Hirup maku du berehan sangkan loba
jamin hirupna berkah. Ulah sieun saat rizki mah titipan Gusti. Sing saha wae jamana anu rajin kana derma, Dinantu senang hirupna.